Pogi mah lah bisi hujan keur ieu nya. Ih, meuni eta eta teuing atuh. Lain tuh paroek kieu cuaca bisi hujan. Oh, atuh guys ngeureuyeuh mah. Heeh. Nya oge nya. Oh, nuhun nya. Ieu teh. Ya wae na kurang sono ieu nya ieu. Nuhun. Ya Dut, ya nya. Ya Dut. Heeh. Poho kasih Poho Dut. si Dut. Teh ketempo maneh mah Dut, ngageblek teh hideung. Nuhun ya, geus nganter ona. Ya, siap siap oke. Dah. Yuk. Waduh teh geus ngilu. Ngilu ka mana Dudut ari maneh sia teh? Pabah kayak tunggu. Nunggu naon Dudut? Dudut teh yang ikut. Ikut ikut teh naon si Dut bikin bang abok. Jahat bang abokna ih. Kamu. Oh, ikut ke mana Dut? Yang ikut jeung mama kaya jeung papa kaya ke rumah. Ah, entong Dut. Eh, oge bisa nyareka. Oh, siapa yang ngilu atuh siapa? Eh. Mal mal nyarekan oge mah. Ih, kumaha tuh si Dut ini? Aku bingung masih Dudut mah. Mekeun kejo di, heg parametek langsung teh rujit ih ih hangeuk ah. Eta buru euy keburu hujan. Cik atuh Dut, cik badaya geuning mah geus salin heula tong nganggo acuk kitu beli hareudang. Pantesan les kedah. Ngakeun ngomong si Dudut. Wah, ini mau si Dudut bikin bang labok. Ah, rujit aing mah. Ayo buru ini. Eh, naon sih Dudut dieu? Pan Dudut mah yang ikut. Ikut-ikut naon Dudut mah nyata ih hayang mimilu wae. Gas gas papa kaya gas. Gas gas banget sia sia. Sia turun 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 sia turun turun turun. Turun. Mimilu atuh sia teh ah. Eh, Nita.